kembali berkokok tanam. Berkokok tanam Miana. Ada yang mau diganti juga medianya. Harus dia jadi dua warnanya, Kak. Tuh. Apa nanti? Langkep. Oh, dilangkepkan tadinya. Itu kan gaya jadi dua warna. Perbabon nih. Kalau udah, Cok. Kok. Dua warna itu. Batik. Abri jeung batik army. Oh, dua dirempet ya nya. Dirempet. Cocok tanehna nya di durang nya. Cocok tanehna tuh kok nyaraya. Tah ieu ge tinggal di jumbo ya. Eta teh nu bibit di Bandung di urang macan pernah kuat mani ngajaling krak itu. Jadi mah kuat gaya. Tinggal iya tetangkana hampir. Barada tuh itu resep tekan kayak metik itu. Babon-babon ya. Batangna babon. Semesta di pruningan pan antek mun nyala langsung kaluhur. Mun di pruning mah loba cagakna teh. Wah, iya mun di pruningan mah serakah mah ka mana mah. Gaya, bisa panen raya ya mah. Panen raya ya mah. Panen raya. Tinggal ieu batangna sadikieu. Bubuh meni. Kaca anu eta kan dua eta teh. Kan boga. Muriding. Tah, ieu tinggal di batangna. Allah. Bisa gede ibu jari ya. Oh, iya. Di potongan ge mah. Kang Ayu. Kang Ayu. Buru gerabeureuh. Ai eta anu ta eta warna eta alus ta. Yo, yo. Naon koneng eta warna berkotok. Naon? Heuh, ubar eta poko bayi. Ya cocok hese. Sok kana dina mana? Oh. Ta ieu warnana ieu le. Gaya nya. Eta rek ngarentahkeun ieu. Kebek ya. Ah. Cocok tanuhna ieu mah aya ayeuan aya naon teh aya sadas pruningan ceun tong mesti ngajalingkrak plakeun deui meh mah rontok bari jil ta ieu teh kita ngageledean sih lung tamu dipotong ieu tinakeun deui teh jadi dulu dia mah kada potong-potong ye apan meh ngajalingkrak tadi nya bawa aing ngagus jadi ngabaradawa mana. Eta. Nah, ngaranna teh. Mahkota dewa. Mahkota dewa. Kemana sore eueuh? Ngider. Ti Sten Sidetia, terus ka Tenyelia, terus ka Cicurug, terus ka Nagro, Cipicung. Kalima tempat umpama di sana. Oke. Eh, talos mana ku hilud? Alah, nya rege ku hileud im ku hayam nya. Mun hileud mah aya makhlukna da pasti. Neng kat jarang kungkil tingali. Uring kadan jeung cuci kawin deui nya cuci nambah degung ai. Di mana? Di lebak belengkungan. Hasil pruning tuh. Pruning berkokok tanam.
berkokok tanam. Petani Miana sukses ya berkokok tanam. Saya nak pakai WP. Dia punya cuti dia tahun kan? Nah.